Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada'a wallahu la yuhibbudz zalimin. Nu bieu teh surat Al-Imran ayat 140. Kaum muslimin anu mulia, dina ieu pangajian rutin urang nyoba-nyoba ngobrol nyaritakeun bulan Muharram. Bongan Muharram teh pada ngaku ku sararea, sararea pada sono kana Muharram, sararea pada ngabageakeun kana Muharram. Tapi teu sararea wawuh aya naon dina bulan Muharram. Tungtungna mah dina ngabageakeunana ge loba dangdananeun. Eta Muharram teh diaraku ceuk urang Yahudi nu Yahudi, ceuk babaturan Yahudi ge nu manehanana, ceuk turunan jahiliyah ge nu manehanana, ceuk urang Islam mah komo deui. Nu saha eta teh sabenerna bulan Muharram teh? Kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ari geus nu Allah mah sugan moal pasea, tinggal pada make we ku sararea. Ngan urang Islam ulah pipiliweun ti tajong kaliru ngabageakeun Muharram. Kaum muslimin sadaya, geus kitu da manusia teh tara anger di alam dunia teh. Sakapeung kaluhur, sakapeung kahandap, sakapeung untung, sakapeung rugi. Boh manusia nyorangan, boh babarengan, boh sanagri, boh saalam dunia, kitu we ta mah. Sakapeung untung, sakapeung rugi. Cara urang Majalaya we ayeuna pan rata-rata keur rugi lin. Dikeresakeun ku nu Maha Suci, kajadian nu seperti kitu teh lolobana ditakdirkeun dina bulan Muharram. Sugan aya patalina jeung ayat nu tadi dugi ka Allah nyebutkeun wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Digilir-gilir kauntungan jeung karugian teh ku Allah. Tangga gilir-gilir untung jeung rugi keur umat manusia, lain nu nyorangan tapi nu umum. Ceuk basa ayeuna mah nu internasional. Ku Allah ditakdirkeunana teh bulan Muharram. Ti saha Pak Ghazali nyaho? Beja sim kuring ge. Beja ti saha? Ti jelema ngarti. Ngagulayun kana dauhan Imam Ghazali. Lain Ghazali ieu, Ghazali nu mahal. Ieu mah Ghazali murah atuh ieu mah. Nah bener kira-kira eta panempona Imam Ghazali, wallahu a'lam. Urang sanggakeun we ka Allah. Dang kege urang bakal papanggih jeung Imam Ghazali, insyaallah dina poe kiamah bakal ambrok. Urang tanyakeun we. Ngan meureun bedana teh Imam Ghazali di sawarga, urang mah teuing di pelebah mana ayana. Ceuk Imam Ghazali, Alam dunya ieu ngahaja dijieun ku Allah khususna bumi jeung langit didamelna teh bulan Muharram. Wallahu a'lam. Kentong amek heulaanan mun teu kaharti. Da lain eta nu dek dicaritakeun, eta mah prologna. Ari ieu bumi pangna dijieun ku Allah ngahaja pisan rek dieusian ku makhluk. Ti cacing tepi ka manusa. Ti kuman tepi ka manusa. Sagala makhluk nu aya di bumi kenging Allah sina dipingpin ku manusa. Sabab manusa pamingpinna. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jelag we Allah nyieun jelema sajodo Nabiullah Adam alaihi salam jeung garwana. Ta numutkeun Imam Ghazali mah eta ge diciptakeunana teh bulan Muharram. Sakali deui wallahu a'lam. Gubrak we Nabi Adam lungsur ke alam dunya duaan eta oge bulan Muharram. Gejret we turun cai ti awang-awang disebut hujan. Ta hujan nu mungaran turun ke alam dunya teh deui bulan Muharram. Bejana. Atuh Nabi Adam sareng garwana piraku teu sare babarengan. Ari geus sare teh piraku teu akibatan. Aya balukarna boroso teh anakan incuan. Miliar-miliar seueuh putu Nabi Adam ti baheula tepi ka ayeuna, ti ayeuna tepi ka kiamah nu bakal datang hese ngitungna loba teuing. Loba anak incu Nabi Adam teh, nu bager seueur, nu teu ecreg teu kabilang. Kokojo nu balagerna nyaeta nu jaradi nabi jeung solihin. Tah nu jadi nabi wungkul seueuh putu Nabi Adam teh bejana 124.000 nabi. Dibilang hiji-hiji nama ku sim kuring moal kabilang beak waktu. Urang jojoan we nu daredegna. Nu disebut ulul azmi. Borosot we Nabi Nuh alaihi salam. Eta oge bulan Muharram. Nabi Nuh mingpin umat. Ari umat Nabi Nuh bedegongna beak kadae. Hese diatur bedegong. Persis cara urang ayeuna we bedegongna teh. Dugi ka ngajerit Nabi na kanu Maha Suci kira-kira meureun kieu-kieu ting mah Gusti nyanggakeun we ka Gusti. Kumaha cek Allah beberes keur anjeun bawa nu iman antep nu kufur ku kami rek dicepret nu kufur jerut we hujan eueuh eureunna dikeum we dikeumna umat Nabi Nuh bulan Muharram. Nya da di alam dunya atuh sangsara teh aya tungtungna saat teh cai teh bulan Muharram. Borosot Nabi bapa Nabi kadieunakeun Ibrahim alaihi salam eta oge bulan Muharram. Nabi Ibrahim nabi nu tangguh ngabelaan keadilan teu keung ku naon-naon teu sieun. Tepi kabru we ku Raja Namrud ditangkep rek dibelem seuri we Nabi Ibrahim rek bae aing mah dibelem ge tinimang agama ruksak mah. Na teu sieun Ibrahim ku seuneu cek Nabi Ibrahim kami mah teu sieun ku seuneu da sieun sote ku nu nyieun seuneu rek catet tah dina hate. Kami mah teu sieun ku seuneu ngagugudag sieun sote ku nu kagungan seuneu Allah Rabbul Alamin. Naon hartina seuneu ari ceuk nu nyieunna kudu tiis. Ta ibu teh kudu tepi ka dinya. Da ibu mah teu kabita ku duit, kabita sote ku nu boga duit Allah Rabbul Alamin. Kitu kuduna mah. Da abdi mah teu sieun ku neraka, da sieun sote ku nu boga neraka. Kadituna kumaha cek ibu teh, da abdi mah teu cinta ka salaki, da cinta sote ka anu nyieun salaki. Ka Allah Rabbul Alamin. Dumeh cek Allah kudu ngaulaan salaki atuh mangga sagala ge keur salaki. Kahartos henteu. Kakara cintana teh karana Allah lain karena duit. Tuh nya karasaeun ayeuna mah. Tadi mah molotot teh na Gojali bulak-balik kitu ngajina. Bapak ge ka pamajikan teh lain cinta ka maneh kami mah. Nyaah ka maneh teh dumeh cinta ka Allah, Allah nitah kudu nyaah ka maneh. Atau anak prok teh babarengan sare, sarena ge karana Allah. Lamun sare teu karana Allah, sonona teh keur ngora we geus meotan mah embung bareng. Hartos henteu? Gajleng we Ibrahim dialungkeun kana seuneu. Atuh dapan tentara Allah da moal diantep pasti dibelaan. Pan Allah janji, "Intan surullah yansurukum." Saha we nu melaan agama kami cek Allah. Ulah keeng kami nu melaanana. Analung teh dikana seuneukeun harita keneh kontan. Qulna ya narukuni bardan wassalaman ala Ibrahim. Nyingkah we seuneu teh di jero. Teu tutung buuk salamar. Ari ngagugudak mah ngagugudak marukan Raja Namrud mah Nabi Ibrahim teh geus jadi areng. Padahal Nabi Ibrahim mah heheotan we. Lamun sok ngaheot teh mah dan Nabi Ibrahim mah tara huat heot cara putra ibu tara. Pareum we seuneu teh eta oge terjadi dina bulan Muharram. Jadi nu amis nu pahit kajadian teh dina bulan Muharram wae, nu galalede tapi lain nu leutik. Amis salamet Ibrahim Muharram, pahit diduruk Ibrahim bulan Muharram, pahit deui Nabi Nuh dikeueum, amis Nabi Nuh salamet, nu amis nu pahit nu ngeunah nu teu ngeunah loba nu terjadi dina bulan Muharram. Borosot deui turunan Nabi Ibrahim datang Nabi Ayub alaihissalam dikersakeun meunang musibat teu damang teu patilila geringna mangan 30 tahun bejana. Dalamun ini mah ngagantung maneh gering sakitu. Ieu mah seuri we ka Allah tasbih. Akhirna mah jadi cager damangna Nabi Ayub dina bulan Muharram. Borosot Nabi kadienakeun Musa alaihissalam. Nabi Musa oge deui lahirna bulan Muharram. Gerewak we Nabi Musa diaku anak ku Fir'aun. Nabi Musa tentara Allah, Fir'aun tentara setan. Disaimahkeun, dikersakeun eta tentara setan make nyaah ke tentara Allah da teu nyahoeun teh kapan bodohnya. Marukan nu dikuku teh lain pimusuheun, dititimbang we ku Fir'aun teh Nabi Musa teh dipikanyaah. Tepi we ka dewasa jrut we wahyu dilantik jadi nabi Allah, jadi rasul Allah, lawan ta bapak kukut maneh teh sabab tentara setan. Dilawan we ku Nabi Musa. Henteu dumeh kieu, wah til Gusti da bapak kukut abdi eta teh heug bareto mangmeulikeun es bonbon. Teu kapangarah nu kahakaneun ari salah mah salah we dilawan. Ger we perang Nabi Musa jeung Fir'aun. Cek Allah Musa mundur tinggalkeun Mesir. Ka mana Gusti jalana pan dikuriling ku laut. Laut nu kami maneh tentara kami tong keengkeun ku kami urang saatan lautna. Brai we dibelahkeun caina. Saat we laut atuh lumpat teh Nabi Musa mah. Salamet Nabi Musa lumpat di Mesir dina bulan Muharram. Fir'aun tuturut munding dumeh Nabi Musa lumpat kana laut saat deleg-deg we Fir'aun jeung tentarana ngudag kana laut nu saat tea. Cek Allah ta ayeuna pisan ku aing rek dipodaran. Ret caina dikeumkeun kejer we Fir'aun teh. Iraha bulan Muharram. Lobanya Muharram teh nya kajadian pararadag. Misalnya cek bapak teh pahingan kamari aya RT maot bulan Muharram, leutik teh mah tong carita-carita. Ieu mah nu internasional, nu dunya akhirat malah. Borosot we Nabi nu teu kagungan rama Isa alaihissalam Nabiullah Rasul Allah nu mulya. Nabi Isa lahir bulan Muharram. Cek baraya urang nu agamana Nasrani cenah Nabi Isa teh lahirna tanggal 25 Desember. Terserah kumaha anjeunna we. Teu kudu pasea ayeuna mah usum palalinter pan loba sarjana sejarah. Tinggal koreh we ka tukang 1886 tahun ka tukang 25 Desember 1886 tahun ka tukang, nah cocok jeung bulan Muharram atawa henteu. Loba sarjana sejarah buktikeun pek. Ngan keur urang Islam mah tong galider deui, Nabi Isa teh dilahirkeunana dina bulan Muharram. Borosot we Nabi anu paling akhir, pamungkas, panutup Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta eta mah lahirna teu kabagian Muharram tah mah. Ku Allah dibedakeun tapi dina bulan Rabiul Awal. Kasohorna di Majalaya mah bulan Maulud. Walada yalidu lidatau wa waldan walidun mauludun, meureun santri mah kitu sudah. Bulan Rabiul Awal. Teu kabagian Muharram Nabi panutup mah. Tapi dasar kitu meureun Muharram kudu ngarupakeun hiji rangkaian sejarah keur kaluhur jeung kahandapna jelema, untung jeung rugina pamimpin umat. Nabi akhir zaman ge kabagian we Muharram ngan lain lahir tapi hijrah anjeunanana ninggalkeun tanah kalahiranana eta oge dina bulan Muharram. Nah, kitu Muharram teh. Cag tepi ka palebah zaman Nabi. Ngan sakitu-kituna kajadian Muharram teh moal aya deui nu galalede, nu amis jeung nu pait kadieunakeun, insyaallah loba. Insyaallah ngan urang we teu ngabandungan. Kadieunakeun deukeut ka Kangjeng Nabi borosot Siti Fatimah putra Nabi teh lahir, ngalahirkeun putra Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Husain oge putu Nabi nu pang dipika cintana ku anjeunna jeung wajib dipika cinta ku urang ahlul bait teh putu Rasul ger perang di Irak di Karbala. Eta oge pupusna dina bulan Muharram di telasan ibu ditek-tek mastaka jeung salira dipisahkeun dihina diidek-idek bejana mastakana tepi ka dijieun bal poli teuing nya teuing henteu nah harita geus aya poli gitu encan. Ngan anu jelas mah dihina dunungan urang eta teh ibu seueuh putu Rasul ahli surga. Eta oge bulan Muharram. Bet jauh-jauh teuing beh ditu pan kamari ieu karek pelasan poe. Oleteng teh harga emas 20.000 eta oge bulan Muharram nya. Nya. Nyebutkeun harga emas teh keur basa urang dieu, ari bahasa anu rada elitna mah devaluasi. Anu sifatna internasional. Cucungik Yahudi ngamainkeun dolar prekel tepi ka sakitu ribu, kejret calawak manusa di kolong langit diheureuykeun ku bebengok Yahudi eta oge dina bulan Muharram. Da Yahudi nu ngaheureuykeun duit teh urang mah katajong. Katajong. Cenah kadituna bakal aya deui kajadian Muharram teh loba Bandungan we pek. Bandungan. Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas jeung saterusna. Sakitu latar belakang mun ceuk basa budak ayeuna mah, mun ceuk basa nini-nini mah, sakitu kajadian-kajadian bulan Muharram dina waktu-waktu katukang. Ari geus kitu kudu kumaha tuh Pak Gojali? Geuning ku urang sok disamut dibageakeun, komo kadieunakeun mah. Nah aya naon eta teh nah kudu disambut kedah dibageakeun kudu disambut lain wajib mah ngan sae we. Nah make sae na aya ti dituna kapan Kangjeng Nabi kungsi nganjurkeun. Iraha Nabi nganjurkeunana tah idinan dek kadongeng deui saeutik. Belenyeng we Nabi teh hijrah ka Madinah jeung para sahabat nu iman. Waktu harita teh karek diparentah ku Allah teh sahadat salat sakitu we. Can diparentah puasa, can diparentah zakat, can diparentah bunga haji. Sahadat, salat, paeh, sawarga we. Aduh, hanya kal teu harita hirupnya urang. Mun harita hirup mal pati loba teuing pigaweun meureun nya. Sahadat, salat, paeh we. Ayeuna mah syahadat, salat, puasa, zakat, munggah haji, panon we ngadilak ka mitoha, dua dilak we neraka ayeuna mah. Harita masa kitu we syahadat, salat. Waktu Nabi di Madinah teh harita anyar datang ti Mekah, karek diparentah salat we. Syahadat mimitina, salat kaduana. Can aya naon-naon. Dugi ka Madinah kasampak urang Yahudi nyampak keur paruasa jeung anak incuna Abu Jahal urang jahiliyah. Ku Nabi ditanya lewat sahabatna. Di cek sahabat. Ka Yahudi nya kitu meureun nyebutna. Naon sabab si laing make paruasa yeuh dina bulan Muharram? Yahudi ngajawab, nu matak kuring paruasa dina tanggal 10 bulan Muharram teh, kuring teh syukuran ka Allah sabab nabi kuring Musa alaihi salam disalametkeun ku Allah dina bulan Muharram. Itu cek Yahudi. Atuh belenyang we sahabat lapor ka Nabi, Gusti bejana mah geuning syukuran dumeh Nabi Musa salamet. Cek Nabi, na kapi kumaha kitu Yahudi ka Musa? Make jeung pipiluan kikituan sagala rupa, da ngaku nabi ge si eta mah hirupna teu siga Musa. Cara urang ge ayeuna pan ngaku nabi teh ka Kangjeng Nabi, da laku mah pan teu peti siga li. Dina pelebah koret adi lanceuk jeung korun urang teh pan kitu nya. Atuh dina pelebah bedegong bungsuna ti Abu Jahal. Ari ngaku dundungan ka Kangjeng Nabi, untung ku nabi teu diusir ge jaga. Tah Yahudi harita ari ngaku nabi ka Nabi Musa, tapi teu cara Nabi Musa. Sangeunahna we si eta mah. Pok we cek Nabi, mun dek padeukeut-deukeut kami ka Musa dibandingkeun jeung Yahudi ka Musa, deukeut keneh kami. Ditempo tina segi jabatan. Kami Nabi Allah, Musa Nabi Allah, ari Yahudi teu jadi santri-santri acan. Ditempo tina segi tugas, kami utusan Allah, Musa ge utusan Allah, ari Yahudi teu utusan keyeup-keyeup acan. Ditempo tina segi turunan, kami turunan Ibrahim, Musa ge turunan Ibrahim. Pok we Nabi ka sahabat, nusa nyana mah pang alus-alusna kudu syukur ka Allah tina salametna Musa teh lain Yahudi, tapi urang Islam, kitu cek Nabi. Pok we sahabat ngajawab, kedah kumaha tuh Gusti di mana abdi amprok jeung Muharram? Bageakeun ku maneh. Kumaha carana? Pek paruasa. Wajib Gusti, ah lain alus sunat eta kalakuan kami. Ari Gusti bade puasa teu dititah ku maneh ge kami nu edekna ge ngan bisi maneh hayang turutan kami. Sunat ngaranna. Sabulan, saminggu, sapoe, 10 poe. Sabulan pek 15 poe heug 2 poe jig. Sapoe ge teu naon-naon masing teu puasa ge moal disiksa. Ngan tong ngarep-ngarep dibere ganjaran. Ka hartos henteu. Da ari jelema mah pan ari dititah teh sok nanyakeun hade gorengna nya. Cek Nabi teh puasa mangga tapi dek naros sae puasa bulan Muharram teh Gusti. Jauh jaminan ti anjeunna. Afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram. Terbaik kitu cek barudak sakola mah. Urang mah dan nini-nini aki-aki pang alus-alusna puasa. Sabada Ramadan nyaeta puasa dina bulan Muharram. Tanggal sabaraha Gusti? Tanggal sabaraha we. Nu pangsae teh joy. Saumu yaumin Asyura. Puasa dina Asyura bejana mah cek ahli basa mah eta teh tina kecap asyara. 10. Puasa dina tanggal 10 cek Nabi. Kumaha cek sahabat? Moal disebut tuturut munding ka Yahudi. Sabodo teh teuing Yahudi keur Yahudi, urang keur urang. Da si eta mah teu kitu ge kapan tukang tudang tuding. Sabodo da urang mah puasa tanggal 10 teh lain nurutan Yahudi. Lain nurutan Yahudi. Saumu yaumin Asyura. Sae Gusti cek sahabat puasa dina tanggal 10 teh. Ngawaler we Nabi. yukaffiru sanatan madiyatan, dihampura dosana sataun ka tukang biiznillah. Hanya kalian tunya kaum ibu, makaning kamari teu puasa makaning lolobana heug Muharramna geus kaliwat. Puasa dina tanggal 10 bulan Muharram dihampura dosana sataun ka tukang. Loba geningnya pantok ka sawarga teh. Ngan arembung we. Da ari awewe urang kota mah boro-boro puasa Muharram kitu teh mah. Kodok puasa urut palangan ge bareto can kungsi tamat tepi ka kiwari teh. Di kota mah, di kota. Duka ari urang Majalaya mah duka. Ari ningali kiceupna mah kawasna rada leuwih, rada. Puasa wungkul Gusti nyambut Muharram teh teu pati alus cek Nabi, da puasa mah individual, pribadi tama hubungan maneh jeung Allah, pan maneh teh hirup teh lain sorangan jeung bahatur jeung baraya. Ari jelema teh teu rata pan beunghar sawareh, miskin sapalih, pinter sabagian, bodoh lolobana. Atuh ari boga rejeki mah tulungan tuh jelema nu lapar, mun boga ilmu tuduhkeun jelema nu bodoh, nu susah ku maneh lebarkeun dadana. Sae Gusti lamun abdi sedekah dina bulan Muharram, kumaha cek Nabi, sataun ka hareup eta jelema moal papanggih jeung sangsara. Lamun susah batur dina bulan Muharram dibungahkeun ku anjeun, anjeun sataun ka hareup bakal dibungahkeun ku batur. Anjeun mere dahareun ka jelema lapar dina bulan Muharram, sataun ka hareup mun anjeun lapar bakal ditulungan ku batur. Batur boga hutang dipatulungan dipangmayarkeun ku anjeun dina bulan Muharram, sataun ka hareup anjeun mun boga hutang ulah keung bakal dipangmayarkeun ku batur. Kapanggih we ayeuna mah nurutkeun ajaran Islam ngabagayakeun Muharram teh ku dua cara. Nu kahiji garis vertikal cek nu palinter mah. Ngahubungkeun diri ngaweuteuhkeun deui kacintaan urang ka Allah. Nu kadua garis horizontal ngaweuteuhkeun deui duduluran, ngaweuteuhkeun kadeudeuh jeung kanyaah ka manusa. Kitu nurutkeun ajaran Islam nyambut kadatangan bulan Muharram. Maksudna syukuran kana nikmat ti Allah. Hadirin kaum muslimin anu mulia, sabada Muharram disambut, datang Muharram puasa sedekah, datang Muharram puasa sedekah. Gejrut we turun, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Gubrag we datang parentah ti Allah nitah puasa sabulan lilana, wajib hukumna. Ger we sararea paruasa sabulan teh bulan Ramadan. Atuh celengkeung we sahabat nanya ka Nabi, Gusti ari puasa bulan Ramadan teh sunat wajib? Wajib, eta mah teu meunang katingaleun. Kumaha atuh Gusti ari puasa Muharram ecageun tuluykeun. Kahartos henteu? Kumaha cek Nabi, ari hoream mah dek diecageun pek kumaneh. Ngan lamun daek teruskeun we puasa. Moal doraka, boro-boro doraka pan eta teh kalakuan kami, sunat hukumna. Malah kami mah lamun panjang umur bari papanggih deui jeung bulan Muharram tahun hareup, insyaallah rek puasana teh ti tanggal 9 keneh. Kahartos henteu? Jadi 9 10. Gubrag WTBK kiwari ngeunaan puasa Muharram timbul ikhtilaf. Cek basa budak sakola mah kontroversial, timbul beda faham. Saha nu beda fahamna teh? Ulama nu boga faham dan nu bodoh mah teu gableg faham. Kumaha cek ulama? Dua pahamna. Sapalih ulama nyebutkeun sunat soteh bareto memeh datang wajib puasa fardu. Ku sabab kitu ayeuna mah geus teu sunat, nu matak kacape-cape tong puasa. Kitu cek sapalih ulama. Dibejakeun ku sim kuring dua nana ngarah teu pasea. Jol deui cek sabagian ulama, sakali sunat mah tetep we sunat. Ah henteu, ah sunat, na make sunat. Mana hadis nu nyabutna kana puasa bareto da teu dicabut. Kitu cek sapalih ulama. Gening eta nabi dek mimiti di tanggal 9. Ku sabab kitu ulama di Indonesia jadi dua pihak, sapihak nyebutkeun puasa Muharram ayeuna mah geus teu sunat, da geus aya puasa fardu. Sapalih ulama deui nyebutkeun sakali sunat mah tetep sunat, da gening Kangjeng Nabi harita dadawuh lamun panjang umur bulan nu hareup taun nu bakal datang di mana amprok jeung Muharram kami rek puasa di tanggal 9 keneh tepi ka tanggal 10 sunat hukumna. Kaum muslimin anu mulia, beuki dieu beuki dieu beuki dieu beuki jauh ti Nabi 300 tahun sabada Nabi atuh Islam nyebar ka mana-mana, celek we ka hiji nagri, tong disebut ngaran nagarana mah goreng patut bisi timbul fitnah. Celek we ka hiji nagri cinta ka Nabi, cinta boro-boro ka Nabi, ka putrana ge cinta, boro-boro ka putrana, ka putu Nabi ge cinta. Di eta nagri teh atuh anajol teh ajaran Islam wah harita keneh nu fardu dipaju, nu sunat dipapai. Muharram breng puasa, Muharram breng puasa, Muharram breng mere sodakoh ka baraya. Sakalian ku eta jelema di eta nagri teh di mana datang Muharram sakalian dipake ngeling-ngeling pupusna Sayyidina Husain. Muncek basa di Majalaya mah dipake haul. Di mana datang Muharram teh breng puasa, breng sodakoh, terus pengajian, bari ngemut-ngemut, berduka cita, berkabung karena pupusna Sayyidina Husain pamimpin urang. Atuh hayu urang bela ku urang, urang tuluykeun pada melanana. Model di urang we hari 17 Agustus geningnya. Pan anak urang anu ayeuna 20 tahun mah umurna teu nyahoeun 17 Agustus 45. Nu matak di mana datang 17 Agustus memperingati tahun 45 pan sok kalaluar pancerwakeun teh mobil kalaluar hansip dangdan barudak curang coreng ku hideung bengker ku beureum mawa tongkat geningnya. Naon maksudna eta teh? Ngabangkitkeun semangat juang tahun 45 supaya kolot teu poho, barudak nu teu nyaho jadi nyaho ngarah cinta ka Republik Indonesia. Tadi eta nagri teh kitu, sekaligus datang Muharram puasa sabab eta anjuran Nabi, datang Muharram sodakoh sabab anjuran Nabi, sekaligus mieling pupusna Sayyidina Husain nu dipencit dina bulan Muharram teh atuh terus berkabung. Ngan teu marawa tongkat teu dicurang-coreng ku mehong. Naon atuh getih Sayyidina Husain digambarkeun ku para seniman. Ngarah naon tak ieu sina nyahoeun dunungan urang, pamimpin urang teh siga kieu getihna dihina ku batur teh. Atuh tepi we ku barudak dicurang-coreng, cet beureum teh ngeling-ngeling getih Sayyidina Husain, imah dicet beureum, harita we ku jelema ditempo. Getih itu tepi ka kitu Sayyidina Husain gerem hatena ku aing sia dilawan tanu ngahina teh kitu. Lol nini-nini ngaririm roti ka unggal imah silih kirim dipulas ku beureum atuh getih minangkana mah atuh tong tempo kieu ceurik jelema teh Sayyidina Husain getih tepi ka kieu eureun ceurik wal dihakan rotina teh. Awewe make baju beureum, sapatu beureum, tiung beureum, kawasna bibir beureum ge ti harita kawasna mah. Kawasna. Meunang kikituan pek bae da nu ibadahna mah lain buram beureumna. Naon nu ibadahna mah? Puasa we jeung sedekah jeung ningkatkeun semangat cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Eta mah seni nu tadina mah pek bae. Gubrag we Islam tapi ka Indonesia. Atuh sagalana datang tepi ka dieu teh. Sahadatna datang, salatna sumping, puasana, zakat jeung hajina, mulud rewah datang, Muharramna ge nyamperkeun. Ku wali di Indonesia dipake alat keur ngajak jelema nu bodoh supaya daek, nu pinter supaya leuwih kuat. Di mana datang Muharram teh disambut. Ceuk wali-wali hayu urang paruasa. Ieu teh Muharram teh ya. Wali teh pan datangna nu mimiti teh lain ka Majalaya, ka sisi laut kaler. Lolobana ka Pulau Jaba belah wetanakeun, Jawa Tengah, Jawa Timur. Datang Muharram, yuk urang paruasa. Puasa naon Gusti? Muharram. Ger paruasa. Cek wali atuh hayu urang sodakoh. Maklum harita atuh ibu boro-boro aya mobil, roda ge can aya. Malah dahareun ge hese. Datang Muharram usum peceklik nyamperkeun atuh eueuh dahareun keur sodakoh. Ieu ajengan aya ge biasa letter rakyat nyamperkeun. Atuh malmahi da suguheunana ge sa RT. Kumaha cek ajenganana? Bubur, bubur, bubur. Geretak we di bubur. Atuh ngadahar bubur teh da ari teu jeung deungeunna mah pahit kana bibir teh lain. Cek ajenganana teh cing atuh neangan deungeunna eueuh deungeunna, lieuk eueuh ragak teu aya atuh harita mah mah. Teu aya naon-naon lain cara ayeuna jelema teh kana asin ge geus teu beuki. Atuh cek nini-nini ieu ajengan gaduh kacang kadele aya sacangkir mah. Sangrai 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 kumaha ngadaharna awurkeun awurkeun takana bubur ngarah ulah hanyir teuing. Wur kadinya kurunyung deui nini-nini. Nini mah teu gaduh naon-naon aya ge surawung ieu teh ajengan sugan. Tah surawungna auran surawung awurkeun kana bubur surawungan. Kurunyung nyampurkeun deui nini-nini. Kumaha nini mah aya ge gaduh jeruk. Sabaraha tolombong hiji atuh da jelemana ge sa RK balmahi. Awurkeun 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 atuh salama resewang kana luhur bubur wur kadinya. Datang nu mawa roai sangrai awurkeun awurkeun. Aya nu mawa teri sangrai da eueuh minyak harita mah awurkeun teri. Atuh rada lumayan di dahar teh asa sangu meusan meureun nya. Ari geus dahar bet haseum. Kana letah teh cek walina cing atuh neangan cuci mulut. Waktu harita boro-boro apel, boro-boro anggur, boro-boro lapis legit. Cau ge eueuh ari lain cau kulutuk mah. Cek nini-nini, aya ge ieu nini gaduh gula, ieu ajengan saganu hoyong kasebut sodakoh Muharram. Cek wali dek di kumaha ari saganu atuh dihakan ku sararea. Abuskeun kana bubur teh abuskeun, gejebur di kana buburkeun. Jadi we amis. Kudu dicampurkeun kabeh, entong entong malmahi. Sabelah asin sabelah amis, nu asinna minangka nyatuna, nu amisna cuci mulut. Gining teh, gining. Bisaan eta ajengan baheulanya bisaan. Bisaan. Atuh dibawa we bubur teh kunu puasa teu didahar. Nini-nini tipe kampungan. Cek incuna teh naon teh nini bubur. Nah bubur teh beuh siga kitu. Bubur naon? Bubur suro sia. Dumeh cek wali teh saumu yaumin asyura ti Kangjeng Nabi teh puasa dina tanggal 10 atau buburna tanggal 10 ieu teh bubur naon ngarah gancang kunu bodo bubur suro gujrud we suro. Tapi kalau leungit Muharram mah di Jawa mah teu pati galib nyebut bulan Muharram bulan suro. Malah nu paling terget teu pati aya kaisin ari pidato mari kita sambut tanggal 1 suro kitu. Nah aya kitu tanggal 1 10 hari wang kadenge ku keuyeub urang Arab diseungseurikeun meureun nya mun aya patalina jeung bahasa Arab teuing ari eueuh patalina mah kumaha manehna we eta mah. Borosot we jelema ngajuru dina bulan Muharram teu asa-asa disebut we Mbah Suro. Geus sudah. Kadieunakeun mah puasana teh leungit nu aya teh bubur surona we. Emut pribados keur ngumara di Surabaya harita. Kawin teh bulan Muharram mun teu salah mah. Cuman pan pun bojo teh urang ditu. Urang tuker we pan urang ditu loba nu menta awewe ti dieu atuh mojeuna we gojali menta hiji mah ti ditu. Tos 5 dinten harita atuh datang tetangga cenah Pak Gojali bade ngiring Muharraman. Cenah teh Muharraman kumaha? Cenah urang ka sisi laut da di dieu mah sok biasa ka sisi laut dina malam 10. Cenah dek nya naon gawe? Cenah urang mandi. Atuh cek pribados hayu mandi mah. Da sim kuring mah boro-boro Muharram sapar ge mandi we. Ini teu aya meureun 2 kodi mah truk ka sisi laut kidul. Kapopoh kiduleun Kabupaten Trenggalek. Ngalut awewe lalaki kolot budak. Tabuh dua peuting kecebur mandi di sisi laut. Atuh sim kuring ge mandi we naon salahna. Sing karunyem biasa bara bacaan teuing naon nu dibacana mah. Atuh pribados ge kunyam-kunyem we babacaan. Da boga doa pergi mandi ti Kangjeng Nabi pan. Anu ibu teu apal teh nya. Jebur we sim kuring mandi bari babacaan. Tarulum ibu sing karolep, aya nu 27 kali, nu 11 kali. Kumaha nu nunduhkeunana we, cintena anjeun mah 11 kali, da abdi mah sakedik hutangna. Ih, hayang punah hutang. Aya nu 27 kali, harita teh nu panglilana teuleum teh randa. Jeung nu galede hutang, karolep lep, burial buncelik teh. Hayang geura boga salaki bari hayang punah hutang harita. Itu harita nyambut Muharram di ditu mah. Wangsul pribados ka dieu ka Bandung. Atur abang bulan Muharram nu ngaririm ka rorompok. Ngirim bubur teh. Bubur atuh jol nini-nini kana pisin leutik sagede kieu tah. Ceuk kolot baheula mah kana patehan. Tina naonnya da kaos bahasa Arab patehan mah nya. Kana patehan pikir piring leutik pisin kana pisin bubur dirinya teh make daun cau ti handapna. Meureun daun cau baseuh atuh ditinyuh ku bubur anu sakitu panasna siga godog timah da teu pika merengkel geuning daunna teh. Biasa aya roai hiji kacang kedele 3 gerentel. Ngan pedah ayeuna make abon aya 10 luk mah abon. Surawung hiji jeruk. Sanesa sanesa pasi jeruk teh sasiki gitu. Gerentel aya dalima hiji sagala persis siga utah ucing we. Siga utah ucing. Ditaro segu pribados teh centen nini bubur naon ieu teh? Bubur suro ajengan. Naon ini suro teh? Aduh kateuing kitu we ti Majalayana. Bubur suro heug. Cing teh ka indung budak entong digeunggeureuhkeun watir da maksudna mah hade. Jol deui nu ngirim tah eta mah dua rupa. Amis sabelah, asin sabelah. Cara tadi we pinuh kuruntah. Jol teh nini ari ieu bubur naon? Suro ajengan. Nah nini make mun atuh sablek ngirim kacang teh ka dieu ieu mah kacang kadele 3 gerentel suuk hiji roai sabelah surawung salamar naon itu nini duka ajengan dari wartos nama ieu ngemut-ngemut kajadian zaman Nabi Nuh aya kaitanana nya maksudna mah kapan zaman Nabi Nuh teh ajengan cenah dikeueum sagala beak beas tinggal hiji teu mahi terus dibubur kadele tinggal hiji surawung tinggal salamar ieu teh ngemut-ngemut zaman Nabi Nuh. Cek hate omeaneun maksudna hade ngan geuning teu pati make ilmu. Jol deui saurang deui cing teh naon ieu mah geuningan beureum sabelah bodas sabelah. Duh ka atuh da ari wartosna kapan jelema teh dua, Nabi Adam jeung Babu Hawa, lalaki hiji awewe hiji. Tah eta teh nu bodasna lalakina nu beureumna awewena. Kabina-bina. Kabina-bina cek hate. Atuh diomean ku pribados teh. Tapi katengeunangeun diomean mah cenah teu kenging ajengan abdi sodakoh ku bubur saha nu nyarek boro-boro ku bubur nu ngeunah dihakan ku seuri ge sodakoh. Ibu ngajak seuri ka nu keur susah tepi ka leungit ceurikna da sodakoh. Batur teh keur ceurik nalangsa datang we urang digubungahkeun tepi ka ngaberenyeh sodakoh komo ku bubur matak jag-jag. Nah teu kenging ajengan make surawung ceuk saha pek bae. Mesing dek make daun pulus ge ari beuki mah. Pek. Nah teu kenging ajengan diamisan segala macam dek dibeureman boro-boro beureum dek hejo dek koneng dek biru bulao ge pek bae. Eta mah kesenian. Ngan sing kagungan emutan atuh. Da ayeuna mah usu modern bari sagala aya hayang ku bubur sodakoh teh subuh-subuh hareupeun masjid tagogeun black 22 kodi mah. Sambel kadinya nyieun dua lulumpang mah. Lelepkeun kana bubur teh hayam 27 kodi mah. Bubur hayam tulis gorowokeun ku pengeras suara, tulis make spanduk kumpul para supir, kumpul tukang tinun, tukang macul, ieu bubur bulan Muharram, entong disuro-suro bisi pahili jeung nu salah. Ieu bubur sing sareubeuh. Seperti di Bandung tuh pan aya bubur sapiring 2000. 2000 sapiring. Sim kuring balik ngaji heug teu disuguhan. Teu disuguhan teu gableg pikir nu ngondangna. Balik we tabuh 2 peuting. Atuh ngulibek beuteung teh acing teh neangan dahareun geus tutup kabeh. Aya we di jalan Kepatihan, cileuk-cileuk. Naon itu? Bubur, cing teh bubur. Atuh dalahar limaan, ah cing teh cukup ya. Limaan paling-paling ge 200 perakan. So sabaraha cing teh mang? 2000. Hiji 2000. Atuh da kantenan ibu hayamna ge sabelah. Tah, nyamut Muharram teh ku bubur nyieun bubur hayam. Sing gede. Malah ari keur nu beunghar mah goreng patut. Tong bubur parasmanan. Sing gede ieu mah korete anger we ti bareto. Bareto biasa cangkir di bubur tapi ka kiamah hayang ku bubur we. Bisi dituduh turunan korun ulah ganti. Keur nu teu boga ku bubur, keur nu boga mah parasmanan. Malah keur boga jalima entong kejo duitkeun we hayo ka dieu. Ngarahampang. Tuh. Jadi anu dimaksud ku pribados teu dicarek bubur ngan ibu ulah tukuh murukan sodakoh teh kudu ku bubur wae henteu, ku tanaga, ku pikiran, ku ilmu, ku budi, ku rasa, ku doa, ku dahareun, ku beas, ku bubur, ku naon we sodakoh nu bakal jadi manfaat keur kabalarea. Kitu cara nyambut Muharram. Tah batur mah nyaeta ku sim kuring ditanya cenah bade ngiring Pak Ghazali meeling tanggal 1 Suro cenah iraha dina bulan Suro kitu. Bulan teh lain bulan Suro tapi disebut bulan Muharram. Ari Suro mah nurutkeun ajaran Islam tanggal 10. Eta teh gumantung kana dawuhan Kangjeng Nabi saumu yaumin Asyura. Ditanya ku sim kuring cenah ari anjeun ti mana nimu Asyura? Kumaha ngajawabna? Ah cenah ti karuhun abdi we. Cente buah aya patalina jeung lungsurna Nabi Adam. Kumaha ngajawabna? Teu adaman da abdi mah. Da teu percayaeun ka Nabi. Cente buah aya patalina jeung salametna Nabi Nuh, teu nohan. Buah aya patalina jeung salametna Nabi Ibrahim, teu Musaan, teu Ibrahiman, teu Isaan abdi mah. Cente buah aya patalina jeung hijrah Nabi dumeh dina bulan Muharram, teu nabian abdi mah. Cende eueuh patalina jeung anjuran Kangjeng Nabi mah saumu yaumin asyura. Teu abdi mah da teu percaya ka Nabi kitu. Nauzubillahi min dzalik. Kade eta panyakit teh Pak ka anak incu ibu. Cende ari geus kitu anjeun ti mana atuh nimu Asyura? Bulan Suro da eta mah tina basa Arab. Ah da abdi mah teu Araban. Ti mana atuh mangih Suro ti mana? Ti karuhun abdi we. Tah. Kade bisi teh Pak ka ibu. Kaputra ibu eta panyakit nu seperti bieu dianggap panyakit ku urang Islam. Naon sababna? Bongan patali jeung persoalan-persoalan umat Islam. Tah keur urang Islam mah sakali deui datang Muharram sambut puasa sunat hukumna, sodakoh sunat hukumna, bulanna disebut bulan Muharram, puasana suro disebut tanggal 10 bulan Muharram. Malah Kangjeng Nabi mah nawaituna rek di tanggal 9. Nu matak loba bangsa Indonesia umat Islam nu puasana di tanggal 9, di tanggal 1 ge sae we. Ngantong waka ngaheulakeun puasa sunat ari bareto ibu basa tas kareseban can digantian mah gantian heula nu parduna. Entong waka meuli tiung berukat ari can boga samping mah. Ieu mah berukat tapi ka ngaburilak ngan samping lesot. Sieuneun keuyeub ge kitu mah ulah. Nu pardu heula. Hadirin kaum muslimin anu mulia, kinten-kinten cekap nu patali jeung bulan Muharram na wungkul. Tinggal panungtung tina uraian sim kuring nyinggung kajadian hijrah Kangjeng Nabi sabab eta oge dina bulan Muharram. Ayeuna teh bulan Muharram teh bulan hijrah Nabi. Kanggo bapak-bapak haji sareng kanggo ibu-ibu haji nu mimiti nincak Mekah asa teu pati kaharti eueuh jelemana nu teu nyaklakeun cimata. Nu mimiti ari nu geus mineng-mineng teuing mah ka Mekahna loba nu seuseurian ti dieu keneh tepi ka ditu loba nu joget. Ieu mah nu anyar keneh karasa ret kana ati. Ras ka saha? Ras ka jungjunan ka Rasulullah. Ngaplak leumpang urang mah kana mobil bari make AC. Bari mawa aqua dahareun loba masih keneh ih ngagurutu we capek teh ya. Rasulullah mah leumpang sabulan turun batu unggah batu bebelesekan dina keusik teu kuat ku cimata teh lamun ibu iman mah ningali karek ningali padang pasirna ge. Naon teh Rasul kikituan teh hijrah dek naon melaan kedudukan anjeunna lain melaan Islam. Melaan Islam da dek pupus ge Nabi mah nu dititip-titip teh da lain anak, lain pamajikan, lain sawah, lain kebon korma. Titip teh naon? Ummati, ummati, ummati. Nabi urang mah pan nu dititipkeun teh ta eta sawah nu hulowotan keur nu cikal. Ta eta anu tengahna keur adikna, anu katiluna kotakan ta eta keur pamajikan nomor hiji, ta nu buntarna ta eta mah keur pamajikan nu can kapanggih ku sararea kitu urang mah. Nabi mah ummati ummati, urang mah ayeuna sim kuring we. Ceuk batur mah kiai, ih dung hulupet nyawa ngumpul-ngumpul rezeki teh sieun anak teu nyatu. Geus tisoledat eta oge sanyana mah. Na ngareken naon ka Allah? Anak bapak teh, anak ibu, anak gojali teh ditanggung ku Allah. Pek teuneun rezeki teh ngantong ka bina-bina teuing da anak urang ge ditanggung ku nu bogana. Nabi mah naon ummati ummati. Tah hijrahna ka Madinah teh Nabi teh melaan umat supaya teu tijongklok kana kajahilan, kana kabodohan. Modalna naon? Lain duit, lain fakultas, lain. Modalna teh tawakal ala Allah. Dumeh ku Allah dititah ini. Panjang teuing nyaritakeun hijrah nama. Lamun Nabi hijrah, tak umat Islam di Indonesia ayeuna wajib hijrah. Yuk urang harijrah ngan lain ti Majalaya ka Madinah, lain ti Majalaya ka Lembang, lain ti Lembang ka Jogja. Hijrah urang ayeuna mah ceuk santri urang hijrah tina laku nu teu hade kana laku nu hade, tina gaya berpikir nu salah kana gaya berpikir nu sae. Urang hijrah tina sok hudang tabuh 7 isuk-isuk, urang hijrah kana hudang tabuh 4:30 subuh. Urang hijrah tina koret kana bager, urang hijrah tina goreng sungut nyaritakeun ka gorengan batur, urang hijrah kana nyaritakeun kahadean batur. Ibu urang eureunnan nyaritakeun ka gorengan batur, ngahalangan doa ibu mal didenge doana 40 poe. Istaghaltum bi'uyubi ikhwanikum wala tarawna uyuba anfusikum. Nah, yuk urang hijrah. Nupang pentingna hijrah pemikiran tina gaya pemikiran lama kana gaya pemikiran baru. Urang teh geus kaentepan ku pemikiran lama. Teu anak urang desa, teu urang kota, malah anak kiai ge jeung santri ayeuna mah geus embungeun jadi ahli waris Kangjeng Nabi. Embung, embung terus terang, terus terang. Embung masantren, embung. Nah marukan masantren teh dek naon, dek nyitak pi ulamaeun, ari ulama ahli waris Kangjeng Nabi. Embungeun jelema ayeuna mah embungeun. Saha nu embungna? Ti ibuna jeung ti ramana. Ibu rama nu mana? Urang aku meungpeung di masjid bari keur ngaji, urang urang. Da ibu mah rela jaman kiwari nyoplokeun kongkorong keur nyakolakeun anak. Pasrah ngarempagkeun galeng anak rek ujian kop bae sia beak. Galeng naon cing sababna? Boga harapan dina ati, mun anak aing jadi sarjana piraku teu gableg mobil, mun boga mobil aing nyaba ka Bandung moal nyewa bemo, kitu ceuk pikirna. Anak jelek teh jadi boro-boro boga mobil nyatu ge hantem nurut ka indung. Laknat ti Allah da indungna salah niat. Yuk urang pindahkeun. Nah ulah sakola Pak Gojali lain, urang hijrah tina gaya pikiran nu tadi. Urang teh boga pikiran lamun teu sakola moal nyatu siah pan kitu. Da loba jelema nu amek mun anakna teu sakola. Nah sia teh dek ti mana nyatu ari teu sakola kitu. Yuk urang pindahkeun gaya pemikiran nu salah seperti tadi. Kamana atuh bagi-bagi boga putra nah bagi-bagi. Sawareh sina jadi sarjana, sawareh sina jadi ulama. Anak ibu teh aya opat, tah hiji pi insinyureun, hiji pi doktereun, hiji pi sarjana hukumeun, hiji pi doktoraneseun, anu hiji deui pi ulamaeun. Bareto emut sim kuring tahun 50 kaditu da santri teh payu pisan teh pada mesen teh di pasantren teh. Ayeuna mah boro-boro pesen nyampurkeun ge menta pamajikaneun da teu direret. Malah budakna bogoh ge indungna nu nyarek si antong kawin ka santri nadek nguluban kulhu sia teh. Kitu. Pisah-pisah tak ieu piajenganeun da usum sakarat mah ibu pan perlu dipingpin. Nu dimaksud ku sim kuring hijrah, urang hijrah tina cara berpikir nu teu islami kana pikiran nu islami, tina mikir musyrik urang kana mikir tauhid, tina mikir kufur urang mikir kana syukur, tina koret kana bager, tina kedul kana daekan. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian sim kuring muga-muga aya manfaatna. Nu benerna eta tina agama, nu kaliruna tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga urang sing dihujanan ku karituan Allah. Yuk urang ngadoa jeung sim kuring sing ikhlas tuturkeun sing menang ridho Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.